Kacaturkeun dina negeri Sukadana, anu kacetuk negeri Banghan, anu dipimpin ku raja nu namina Prabu Dewa Iswara, anu gagah perkasa, pamranah, yang sugan diparangan. Kerajaan Sukadana ngalaman masa kejayaan nu pesat, subur, makmur, dan bermaju-maju, sehingga berdiri Prabu Dewa Iswara jadi pemimpin negeri Sukadana. Prabu Sukadana ngebogaan selian menawi Tanjung Sari menuju ke Kalimantan. Namun aya selian kaluar dimenang Kang Sari. Mesin kageser kedudukan. Kusabab Tanjung Sari melahirkan anakna terus dipengaruhi Prabu Iswara. Mudah-mudahan orang lalaki teras tiasa nerasan sebagai seorang raja anu gagah berani sareng tiasa mimpin para wargana. Nya Prabu, mudah-mudahan we nya. Prangswari nuju Gugurutuk, kusabab si anakna Tanjung Sari lahir, kedudukanna kageser. Upami anakna Tanjung Sari ngalahirkeun, mungkin posisi abdi kageser. Apa abdi minta bantuan ka tukang sihir jeung pandeta wae nya? Yang mitna Tanjung Sari. Ya, daripada kedudukan abdi kageser, mending abdi minta pertolongan ka pendeta anu sakti sareng tukang sihir jeung mitna Tanjung Sari. Pertemuan Prangswari sareng pendeta jeung tukang sihir. Pendeta, tukang sihir, abdi teh tohoyong kadudukan abdi teh kageser gegara aya anakna Tanjung Sari lahir. Abdi teh hoyong fitnah Tanjung Sari, mun anak eta teh lain anakna Dewa Kiswari. Karena terus ngalakukeun ku panoli. Nah, abdi butuh bantuan Ki Anjeun beh nguatkeun fitnah eta. Nya siap asal paham we acis-acis acamanya hehehehe. Gampil, yo urang kapendak sareng Prabu heula. Nuju manggihan Prabu. Kanda, abdi hoyong nyampikeun berita tentang Tanjung Sari anu tos wani ngalakukeun perbuatan senonoh sareng seorang abdi anu namina Panoli, nyampikeun hamil. Berita ieu tos wani seueur terang. Hamba sareng para istri tos nasehatan ngan teu didangu. Hamba sieun upami mungkin Tanjung Sari ngalahirkeun anakna teh sanes anakna Sang Prabu, mangkah anakna anu Panoli eta. Emang Prabu teu sieun? Abin jelas beritana sok mangga Prabu tanyakeun ka tukang sihir bareng pendeta sakti. Hei pendeta, tukang sihir, wawasan naon dia? Apa benar kenyataannya gitu? Mun Prabu warga anu sanes ge oge tos terangeun sadayana bahwa Tanjung Sari sareng Panoli entos ngalakoni perbuatan nu senonoh. Hei Patih, gerapayan si Tanjung Sari sareng Panoli? Terus dua masing-masing cepnya bawa ke arah perloran ujung bukti. Samemehna hapunten Prabu, nah Prabu teh sama begitu kasilir Prabu, nyaliran nuju ngandung anak Prabu. Prabu kedah sabar, arurang musyawarakeun heula Prabu, nyampikeun anak Prabu eta lahir. Sadayana sareng nasehat ti Patih teu aya nu didangu ku Prabu. Tanjung Sari sedih, teu nyangka suami nu dipikancing cinta eta tiasa nyarios dulu. Tanjung Sari nyeri hate, sehingga Patih terpaksa mawa Tanjung Sari sareng Panoli ke suatu desa. Sareng dipindahkeun ka nagara itu lain sareng di pasihan emas jang bekal. Tahun jeung tahun katepang, Tanjung Sari ngalahirkeun teras ditimang-timang ku Jayeng Lembupati, ku pinuh pikanyaan ka Panji Wulung. Teras di umur rada ageng, Panji Wulung dinasehatan sareng dididik tentang budi pekerti, bahasa adat istiadat, sopan santun, sareng kepemimpinan, sehingga Panji Wulung sakti, kuat sareng gagah, nyampekeun warga bingah ku kehebatan Panji Wulung.
Putra Bapa sebenarnya anjeun teh masih keturunan raja jeung gaduh hak waris ti raja sapadana. Tah upami anjeun mungkin jadi raja kedah jadi jalmi nu adil sareng ulah jadi pemimpin nu ngabeda-bedakeun abdi karajaan nu rendah atanapi nu luhur. Upami Panji Wulung bade milarian mantri atau jaksa oge kedah milih jalmi anu jujur, adil sareng tiasa ngalaksanakeun tugasna. Nya Ki muhun nasihati Kipati geus perlu hati-hati. Teras santos Kipati masih nasihat ka Panji Wulung. Panji Wulung bade angkat gembara jeung bade izin ka Kipati sareng Tanjung Sari. Teras Kipati sareng Tanjung Sari bunga ngadangu putrana bade angkat gembara sehingga Kipati sareng Tanjung Sari langsung izinan Tanjung Sari ngembara sareng dua jalmi abdi nu namina Ki Janggala sareng Ki Janggali. Panji Wulung sareng abdina angkat teras lebet ka hutan rupat anu seueur manuk sareng saton nu sanesna. Teras lebet ka daerah gunung sungai nepikeun ka tepi jurang. Di tengah perjalanan Ki Janggala sareng Ki Janggali maraksa capek sehingga hoyong istirahat heula sakedar. Raden, abdi capek hayu urang istirahat heula di handapeun pohon eta. Nya hayu abdi ge hoyong kadang ngeuleut heula kedap. Ngadangu teu eta suara sato abdi sieun Raden. Wih Raden, anjeun hebat keren euy, teu sia-sia abdi angkat mengembara sareng anjeun. Mungkin upami aya macan deui, engking ku abdi we nya di paehana. Namun abdi hoyong di pasihan hadiah ku Raden bari nu sae. Mungkin lain aja nu paeh macan, barak aja nu paeh macan. Entas-entas ya beli jangan duluan. Iya, saya amat di baju euy, beneran saya pisan ieu mah halus sareng ngeunah deui bahana hihihi. Didinya tiluan ngobrol, heureuy nepi sumping wengi. Teras Panji Wulung sareng Ki Janggali bade bubuk. Teras ngadangu suara sato deui sehingga Ki Janggali sieun nepi ka menggigil jeung bibirna ngageter. Hei Ki Janggali, tadi malam tos di pasihan baju nu sae. Nah, ayeuna samangga anjeun bae sato eta. Teras Panji Wulung entos nyiapkeun kerisna sehingga pas sato eta ngadeukeutan, sato eta langsung paeh ka Panji Wulung. Teras macan eta mengaum sehingga nyieun Ki Janggali ngajrek. Macan. Kalem, macan tos paeh, sok mangga boboa tos samanda. Nya Raden hatur nuhun. Teras Raden sareng Ki Janggali eta bobor nepikeun sumping enjing nu disambut ku suara sato manuk sareng nu sanesna. Teras Raden sareng Ki Janggali eta neraskeun perjalananna sehingga endah danau anu jernih. Teras Raden sareng Ki Janggali ngojay di dinya jeung sabari istirahat. Ujug aya jalmi 3 orang nu jangkung badag ngadeuketan Raden ku sarengan nyarios. Woi budak, anjeun bade ka mana? Arulah ti kerajaan Sukadana, bade ngembara punten sambil main anjeun saha. Nah nyariosna ka kitu. Arurang teh perampokan ieu pagawean abdi ngan saur ngarampok jeung arurang nembean ngamaotan 7 orang. Nu maitna abdi ngumpulkeun didinya upami maraneh bade selamat jieun eta sadaya barang bawaan maraneh eta. Upami anjeun bade ngabunuh arurang, jeung nyokot barang bawaan arurang, coba anjeun saberpohon anu di dinya, upami tiasa arurang nyerat. Rampok eta teu kuateun jeung pohonna teu bergerak sama sekali. Hei budak, maneh ge pasti teu kuat, mun maneh kuat arurang nyerah sareng arurang bakal ngiringan anjeun bade ka manapun anjeun angkat.
Raden, ngapunten arurang tos nantangan anjeun, arurang siap ngiringan anjeun sareng ngajagaan anjeun. Raja tengah kitu deui nya, sareng pagawean anu halal sareng tangarugikeun jalmi nu sanesna. Arurang bade milarian ilmu, anjeun tahu teu di mana abdi keur milarianna? Aya di suatu daerah aya jalmi nu jalmi pendeta sakti anu pangsaena eta ilmuna. Oh gitu. Tiasa ngarah ke tempatna? Siap Raden, mangga urang ka tempat pendeta eta. Si perampok hutan Panji Ulung jeung dijanggali angkat ka tempat eta. Teras Panji Ulung nepi ka tempat eta. Di mana anjeun Jang? Abdi di kerajaan Sokadana. Abdi hoyong milarian ilmu. Seueur nu nyarios anjeun eta pendeta nu luhur ilmuna. Nya seueur raja jeung para satria nu belajar di tempat ieu. Naha aranjeun sok mangga tinggal di dieu, mungkin di pasieran ilmu anu luhur ti abdi. Panji Ulung cicing di tempat eta sareng narima sagala ilmu kebal jeung nu sanesna nu dipasiehan ku pendeta. Kusabab Raden pandai, Raden nantangan pendeta jeung nyobaan ilmu untuk dipasiehan ku pendeta. Wahai pendeta, abdi hoyong nantangan anjeun jeung ngajaran ilmu anu dipasiehan ka arurang. Sombong amat maneh nyarios kitu ka guru maneh sorangan. Mun di dieu kudu taat, mun arek ngajaran ka musuh maneh engke. Wahai tuanku, abdi ngasa ukur bade ngajaran ilmu nu dipasiehan ku anjeun. Pendeta ngadat nyampekeun ngalamar batu ku badan teras dialungkeun ka Panji Ulung. Namun tegana saleutik-leutik acan ka Panji Ulung. Teras Panji Ulung langsung nyabut kerisna jeung nusuk pendeta eta ku sapalik tusuk. Pendeta eta langsung maot. Sadayana muridna pendeta ngadat, murid awena ngajerit mewek sahingga di tempat eta gandeng ku tangisan. Teras pijanggali tiasa nyieun cicing kana murid eta. Jayapati teh tingali pendeta eta teu kebal jeung teu sakti sama sekali. Mun sakti ge tiasa ngahindar, tapi ieu malah kemaot. Manehna berhasil nipu sajalmi keun dipikal hoyong asa ukur harta sehingga manehna maot ku carek. Tah, ieu contoh saha sajalmi nu ngawadul pasti bakal kabongkar ku kawadulanna. Muhun Raden, ti baheula seueur nu belajar di dieu. Namun teu aya murid nu wani nantangan pendeta eta selain Raden. Teras Panji Ulung ngajakan pijanggali jeung Jayapati ameng ka laut. Teras di sela-sela perjalanan Panji Ulung nyarios ka Jayapati tentang pendeta eta. Jayapati, hari menuju kamar teh anjeun pernah nyarios tentang Prabu Suara ngedatolna pendeta eta jeung ngabutikeun beberapa hantana salah sadina ngalakonan nu terkait sareng-sareng abdi lin. Muhun Raden, anu dituduh nyaeta Tanjung Sari, putri tawanan perang ti Plambangan. Beliau anu dipikanyaah ku Prabu Jeung nuju hayal 8 bulan. Aduh Raden, teu kenging diteraskeun caritana, abdi sedih nadamuna. Kumaha kajadianna? Naha anjeun bikin sedih kitu? Tanjung Sari nyaeta ibunda Raden. Tanjung Sari banget dipikannya ku Prabu. Teras selir nu sanes sieun mun kedulukana kageser. Nah tidinya para selir nu sanes migawe kasepakatan jeung fitnah Tanjung Sari. Ku cara nyarios wawacan nu waduh ka Prabu. Selir eta sepakat sareng pendeta nu maot eta jeung ngawadulan sang Prabu bahwa Tanjung Sari teh tos migawe panggawean nu sanonoh sareng panoli. Benerna Prabu kurang yakin. Namun para selir eta nawaran Prabu jeung nanyakeun deui wawacan ka pendeta sakti. Sehingga Prabu kumpul sareng para selir jeung pendeta. Eta nyarios bener. Sang Prabu nu teu nanya heula ka para menteri jeung patih. Langsung percaya jeung manggil patih jeung ngabunuh Tanjung Sari jeung panoli. Teras jeung buktina patih maot cepil 2 tahanan nu maot teras dibawa ka payun Prabu. Teu aya nu terangeun rahasia ieu. Teras Tanjung Sari jeung panoli disemputkeun di tempat di panggunungan. Upami panoli mah di piwarang gawe ka kerajaan nu sanes.
Nah teras Tanjung Sari ngalahirkeun budak lalaki nu dipasihan namina nyaeta Panjiwulung ku Ki Patih. Jadi Raden nyaeta putra Prabu Dewa Iswara. Namun ku Ki Patih Raden tos dianggap anaknya lira. Nah upami Ki Patih nyaeta adina Prabu Sakodana, jadi Ki Patih teh paman Raden. Raden terharu ngadangu carita Kijanggala-Kijanggali ngan di perasaan sedihna disumputkeun. Upami kitu mah berarti abdi teh ngabalas pagawe dipigawe ku pendeta eta. Namun abdi teh acan ngabalas jasa Pati terus nyelametkeun abdi sareng abdi. Wahai Jayapati, pagawean panyamun ngarampok maneh teh tekenging masih sakeun pagawean masih jadi tani, nelayan, dagang, bisae. Jadi tos Jayapati tekenging kitu deui. Nya Raden, abdi mah migawean eta deui abdi selamat di dunia jeung akhirat. Teu lami katingali aya kapal ageng nu bade ka pinggir laut. Teras Raden nyarios jang ngiringan naik ka kapal eta sareng Kijanggala-Kijanggali. Upami Jayapati sareng rencana dipiwarang uih ka tempat asalna ku Raden. Di lebet kapal Raden kenalan sareng jalmi nu satria ti Bugis nu namina Daeng Brahmani. Teras Raden Kijanggala-Kijanggali jeung Daeng Brahmani eta angkat ka kerajaan Campa. Sadayana menikmati perjalanan. Teras Raden sareng nu sanesna nepi ka nagara Campa. Teras di waktu meuni aya babaraha perampok nu ribut sareng kesaktian jeung kahebatan kadua satria. Raden sareng Daeng Brahmani langsung menyambut kerisna teras dibeakeun ku dua satria eta sehingga tinggal 7 orang perampok nu dieksekusi ku dua satria eta. Teras Ki Jurutani kaget. Kenapa? Dangu jeung ningali seueur jalmi nu maot di dinya. Ki dia abdi caritakeun bahwa di teh aya babaraha perampok di sumping untungna arurang ningali tas urang lawan maranehna sehingga aya nu maot aya nu urang tangkep. Saha nu ngabunuh perampok ieu? Urang doan Ki. Aduh, bunga urang gaduh incu nu pandai, berani nya maraneh. Cobi mun teu aya maraneh abdi geus jadi mayat. Hei, perampok kumaha? Kalau hirup apa maut? Mun hayang hirup nyerah we. Namun kedah taat ka perintah jeung jasa ngeureunnan digawe pagawean nu awan eta. Upami sapi kitu deui hukumanna berat. Hayang. Teras 7 perampok hoyong hirup jeung sanggup jeung perampok nu maot dikubur. Teras kadua Raden lebet ka bumi sareng 7 perampok eta. Sedangkan Kijanggala-Kijanggali nyumput di kebon tihu. Teras tos jempling akhirna Kijanggala-Kijanggali keluar. Teras ngarangkak-rangkak di pohon ka pohon nepi ka bumi. Di mana anjeun Kijanggala-Kijanggali? Abdi ti kebon tihu tadina arurang bade ngiringan, namun abdi paur nu dipukul teh padahal mah rencang abdi sanes musuh, jadi abdi milih jang jemput sementara. Teras Raden Panjiwulung sareng Raden Daeng Brahmani hoyong lebet ka hutan jang menikmati suasana di hutan di negara Campa. Teras Panjiwulung Kijanggala-Kijanggali jeung Daeng Brahmani angkat ka hutan nu pinuh satot manuk. Di tengah perjalanan Raden sareng rencangna istirahat di pohon beringin nu agung. Teras pas istirahat Raden sareng sanesna ngadangu suara gajah nu manggung. Teras ningali aya seorang putri anu dibawa ku lalaki si putri kos jari pensiun. Wahai putri, tekeng sieun abdi ngancalkeun bade narasaha anjeun jeung nahasa di pasungsiun. Kunaon?
Di salah sahiji poe ayahanda Prabu pada ngaburu kijang, rusa jeung banteng, sadayana prajurit ngiringan sareng Prabu. Di kerajaan sepi ngan saukur aya babaraha prajurit sareng para seliraja. Di wengi kamari pawang eta ngaleungit di tempat buruan. Pawang eta nyalina kalebet istana mawa gajah. Si pawang eta ngawado bahwa diutus ku ayahanda jeung manggil hamba. Hamba sareng ibunda teu aya prasangka awon, sehingga hamba langsung angkat nyusul ayahanda sareng pawang. Padahal hamba teu dibawa ka tempat buruan, namun hamba dibawa ka tempat jauh nepi ka hutan kieu. Hamba namina Panji Wulung, asal abdi di kerajaan Sakadana. Hamba menuju membara wilayah ilmu. Hamba berutang budi ka Raden kusabab entos nolong jiwa hamba. Kumaha carana abdi ngabalas kebaikan Raden? Hamba ngan ukur hoyong hiji, nyaeta Adil jadi istri hamba. Raden teu kedah sieun, pamenta Raden hamba tarima. Namun Raden sabar heula, kusabab hamba kedah minta izin ka ayahanda. Wih Janggeli, arurang bakal ngeunah hirupna kusabab kedap deui hirup di istana pasti kadaharana ngeunah kabeh. Pokona mah geunaheun. Haha, ari anjeun Janggala-janggali nu dipikirkeun teh ngan beuteung we ngabelajar beh pintar. Jang hamba asal entos mam jeung beuteung seubeul pasti meunang belajar jeung kerja sempurna jeung teu meunang adat ti Raden. Teras Sangdia Handayani diningrat dibawa ke bumi Panji Wulung sadayana kadirian tos dicaritakeun ku Panji Wulung. Raden, beliaulah putri Campa nu diculik Panglima Anjeun nu ngendakan, berarti Anjeun tos menangkan sayembara jeung bakal menang hadiah putri Campa jeung oge diangkat jadi raja muda mentakan buru bawa kerajaan Campa. Sang putri itu sampai kene jadi seragala jadi itu we kesampanan pamit cerita sendiri. Raden, upami kitu kirim surat heula ka Sang Prabu di Campa. Beh terang bahwa sang putri entos salamat jeung panglima sareng rajana entos dibunuh. Nah, nuhun daeng Kijanggala jeung Jangali mohonnya pangasan jeung surat ke kerajaan Campa. Teras daeng Kijanggali angkat ke kerajaan Campa. Teras ayahanda ka surat anu mendak jenazah panglima sareng gajah. Teras motong mastaka panglima sareng belalai gajah jeung bukti mun anjeunna tos nikahan putrina. Santos daeng masihan surat ka Prabu Campa. Para prajurit sareng patih jeung ngajemput sang putri telani. Sang putri nepi ka kerajaan Campa. Kusabab jasana Raden Panji Wulung dipasihan sebagian wilayah kerajaan Campa, nyaeta istana Kangleman, sareng diangkat jadi raja muda nu namina Prabu Agung. Sareng dipasihan gelar Sri Muda Dewa Kusuma permaisurina nyaeta putri Campa. Daeng Brahmani jadi patihna. Teras andaka surah ngontos ngawadulan Prabu bade dihukum mati. Namun ku Prabu Amun dipasihan hukuman dina wae, nyaeta ngan dibiwarang berjanji henteu ngawadu deui. Beberapa tahun berlalu, di salah sahiji dinten Panji Wulung kadengali beda raut pantena. Kosong sedih sehingga permaisuri narus ka Panji Wulung. Prabu, kanda naha katingali sedih. Dinda, karena sedih kusawar pengen saat kolot abdi, kumaha keadaan kolot abdi, kayaknya nahante, karena gitu kolot abdi. Kanda, saenyana kanda milarian terang heula kumaha keadaan kolot kanda ayeuna ku cara mewarang Kijanggali kasokadana. Ya Dinda, saya tidak lagi sambil hal-hal dengan kolot abdi, mungkin pokoknya azan kesui. Jadi terang wacana, dilogin kanda dan kolot kanda ngalina gitu. Kijanggala sareng Kijanggali Kuan Gusti. Abdi miwarang aranjeun yang sepuh abdi di Sukadana sareng ceritakan keadaan abdi di dieu.
kumaha. Aduh, sang Prabu nah hamba anu diutus hamba nan sakul jami nutur terang nanaha hamba teh aya kawani kumaha engke mun abdi di jalan mendak sareng satu buas upami abdi kedah ka ditu sana sareng Raden teh mah. Sok mangga panggil heula Demang Rawana cenah ka dieu. Raden Demang ngawaruh ke Prabu menghadap ka Prabu. Abdi tadina bade mutus di Danggala saking Kijanggali doang. Jalan angkat ka Sukadana ngajulung suku abdi di Sukadana. Namun aranjeunna kawani abdi hoyong ajeng ngaran sangat Kijangala saking Kijanggali. Biasa Hamba sok siap disegera melaksanakan piwara paduka. Iraha abdi kena angkat. saena ayeuna ngaranjeun angkat sareng ieu abdi nyiapkeun surat kanggo abdi abdi di ditu. Sareng ieu beukeun ka ngaranjeun jeung sakalian nglaksanakeun oleh-oleh nganggo suku abdi emas sareng rusa anesna. Ya paduka siap laksanakan. Sehingga permaisuri narus ka Panjingulung. Demang sareng Kijanggali angkat ka kerajaan Sokadana. Teras di Sokadana lembu jayang pasti tos ngagaduhan anak namina Adipati Pamungkas. Kusabab Prabu Dewa Iswara tegaduh anak lalaki. Prabu Dewa Iswara nganggap Adipati Pamungkas jadi budakna nyalira. Santos ageng Adipati dipasihan pelajaran kepemimpinan, kaprajuritan jeung kapamerintahan ku Patih Lembu Jayangpati. Teras santos kadua abdi dongkap di kerajaan Sokadana. Tiluanana langsung menghadap ka Kipati. Kipati nuju malamun jeung mikirkeun budakna nu teu aya kabar. Teras pas Patih terang bahwa aya utusan ti Raden Sangpati jeung istri Bunga. Nah deui pas Tanjung Sari sareng Kipati maca surat ti Raden Panjiwulung bahwa Raden tos jadi raja muda di Campa. Sareng ngagaduhan permaisuri nu geulis Kipati sareng istrina nepi ka banget bungahna. Oh Gusti, anjeun memang maha besar, abdi tos terang kabar putra abdi bunga banget. Hei Janggala-Janggali, bunga anjeun ngiringan sareng Raden Panjiwulung. Kipati nepi ka bungah banget. Teras Kipati Kijanggali Demang ngurawan ngobrol. Heureuy nepikeun ka 2 bulan Prabu Anom khawatir ku keadaan Kijanggali sareng Demang. Teras Kijanggali jeung Demang pamit ka Prabu Dewa Iswara sareng Prabu Dewa Iswara ngabales surat ti Raden Panjiwulung. Janggala, ini surat kanggo putra abdi Panjiwulung jeung ieu bekal ranjeun perjalanan. Tangkira oge salam kanggo Gusti anjeun sareng permaisurina. Nahanya Demang Kijanggali sareng Kijanggali tasan dongkap keneh wae. Ulah harus 2 bulan. Kanda, tenang Kanda. Ngadoa we mudah-mudahan amanatna nepi sareng salamet dina perjalananna. Teras Kidemang sareng Kijanggali dongkap di kerajaan Campa. Jeung Janggala-Janggali langsung nyaritakeun wawacan Janggala-Janggali terang. Sang Prabu Anom bungah. Adi urang kumaha nya rupa anjeun? Kumaha kabarna? Mudah-mudahan ulah tiasa dapada. Anjeun pasti menang bimbingan nu sae ti Bupati. Teras Raden Daeng Rahayu Kijanggali istirahat di pondokna masing-masing. Prabu Anom sareng Praimesuri masih saling cicing kusabab Prabu Anom masih keneh deukeutkeun sepuhna. Dina dinten enjingna Prabu Anom dongkap ka payangan Prabu Campa. Prabu Anom nyaritakeun wilayah kerajaanna di Kanoman. Ramana Prabu, keadaan di Kanoman aman jeung tentram. Keadaan hamba sang adinda oge baik. Ieu sadayana berkat doa ti Ayahanda Prabu. Hamba
nadi masadaya tugas ti Prabu. Teras Prabu Campa mimarapati jeung para mantri. Umur abdi tos sepuh jeung kesehatan abdi oge tos teu mungkin ngalaksanakeun tugas kerajaan ieu. Abdi hoyong putra menantu abdi ngagantikeun abdi di pemimpin kerajaan ieu. Upami abdi ngaos ngagantikeun Prabu Anom diangkat jadi Raja Campa. Sadayana nuwadahukeun saur Prabu Campa nyatujuan. Hamba siap nadi masadaya tugas ti Prabu. Teras Prabu Campa beulah atas jawaban Prabu Anom. Prabu Campa ngalepaskeun cincin peninggalan raja nu diwariskeun kana bakal jadi Raja Campa. Teras dipasangkeun ka Prabu Anom. Putra abdi tarima cincin ajimat negara ieu. Cincin ieu dipake turun-temurun kana saha-saha jalmi nu bakal jadi Raja Campa. Teras dina saeuseudi poe Prabu Campa wafat. Teras sakit Prabu Anom bakal nugaskeun jadi Raja Campa. Keadaan Raja Campa meriah. Amin umbu-umbu bendera terbitin sejalan. Bagian Prabu Anom sae bersinar mengangkat hiasan bulu. Sarua ketinggian pembeli bambu bersih saya kemasyari. Teras bambu terangkan biasa ada dulu masuk tempat sebuah Campa. Diiringi keliling sarang satu keliling tempat. Teras didalam pemimpinan keurang manusia. Para prajurit warga-warga dina poe ieu putranda Prabu Anom bade diangkat jadi Raja Campa. Jeung permaisuri nyaeta putri dia Handayaningrat. Teras saha jalma teu setuju mangga kapayun. Teras jelaskeun kunaha teu setuju. Teras Kipati masangkeun mahkota ka Prabu Anom. Teras Prabu Anom dijulukeun namina nyaeta Prabu Dewa Kusuma. Upami dia Handayaningrat dijulukeun namina dia Ayu Kusuma Ningrat. Don Gabang, Don.